Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Dinten ieu dinten Senin, kaping 20 di Oktober 2024. Simati aya di pelataran lapangan upacara Madrasah Tsanawiyah Miftahul Ulum Tonjong, Kabupaten Tasikmalaya. Dina raraga bade ngadaftarkeun pangkali kurunain dina dinten anu munggaran. Sakantenan hoyong nyakseni kumaha pelaksanaan upacarana. Sakitu rupina sagala hatur nuhun tetep ngiring kasih dituring. Thank you.